Sunda, bahasa Sunda, bahasa indung urang Sunda. Assalamualaikum. Sampurasun. Wilujeng enjing soli-soliha. Mugia sadayana tetep aya dina lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan semuanya tetap ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pendak deui sareng Bu Guru dina pangajaran bahasa Sunda pangajaran 2. Bertemu lagi dengan Bu Guru di pembelajaran bahasa Sunda pembelajaran 2. Sate acan diajar, hayu urang maca basmalah sasarengan. Sebelum belajar, mari kita membaca basmalah bersama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Dinten ayeuna Ibu bade ngajelaskeun ngeunaan tanda baca koma sareng rarangken tukang. Hari ini Ibu akan menjelaskan mengenai tanda baca koma dan rarangken tukang. Tanda baca koma. Hidup apal naon gunana tanda koma? Kalian tahu apa fungsinya tanda koma? Gunana tanda koma nyaeta fungsinya tanda koma yaitu nu kahiji. Tanda koma dipake misahkeun unsur-unsur barang, bilangan, jeung sajabana dina kalimat. Yang pertama, tanda koma digunakan untuk memisahkan unsur-unsur barang, bilangan, dan sebagainya di kalimat. Contona, nu kahiji, dina kantong alfab aya buku, patlot, jeung panghapus. Contoh nu kadua, Rima ka pasar meser tahu, tempe, tomat, jeung kangkung. Gunana tanda koma nu kadua nyaeta fungsi tanda koma yang kedua yaitu tanda koma dipake misahkeun bagian kalimat nu make kecap panyambung. Tanda koma digunakan untuk memisahkan bagian kalimat yang menggunakan kata sambung. Contohna nu kahiji, Aira meser seblak, Ari Nabila meser baso. Contoh nu kadua, Ardi mah geus jangkung, Ari Adina mah leutik keneh. Gunana tanda koma nu katilu nyaeta fungsi tanda koma yang ketiga yaitu tanda koma ditulis tukangeun kecap panyeluk. Tanda koma ditulis di belakang kata panyeluk. Contohna, wah, saya pisan acuk Zahra mah. Aduh, nyeri pisan patuangan teh. Gunana tanda koma nu kaopat nyaeta fungsi tanda koma yang keempat yaitu
Tanda baca koma ditulis sameme nuliskeun gelar. Tanda baca koma ditulis sebelum menuliskan gelar. Contohna, Elin Cuherlin, sarjana pendidikan. Delis Lina Marlina, sarjana komputer. Anu salajengna dina pangajaran 2 nyaeta ngeunaan rarangken tukang keun sarengna. Yang selanjutnya di pembelajaran 2 yaitu mengenai rarangken tukang keun dan na. Hidup masih imut, rarangken teh naon? Kalian masih ingat rarangken itu apa? Sateacana urang pernah diajar ngeunaan rarangken. Sebelumnya kita pernah belajar mengenai rarangken. Nah, ieu rarangken teh. Rarangken dalam bahasa Indonesia artinya imbuhan. Sateacana urang pernah ngabahas ngeunaan rarangken hareup nyaeta rarangken hareup di, ka, sareng ti. Sebelumnya kita pernah membahas mengenai rarangken hareup yaitu rarangken hareup di, ka, dan ti. Ayeuna ibu bade ngabahas ngeunaan rarangken tukang keun sarengna. Sekarang ibu akan membahas mengenai rarangken tukang keun dan na. Perhatoskeun ku hideuk ngeunaan rarangken tukang. Perhatikan oleh kalian mengenai rarangken tukang. Rarangken tukang nyaeta rarangken nu ngantet tukangeun wangun dasarna. Cobi dibaca sasarengan. Silahkan dibaca bersama-sama. Rarangken tukang nyaeta rarangken nu ngantet tukangeun wangun dasarna. Contoh nuliskeun rarangken tukang. Asupkeun bukuna kana kantong. Asupkeun. Kecap asalna asup. Rarangken tukangna keun. Bukuna. Kecap asalna buku. Rarangken tukangna na. Kumaha atos ngartos ngeunaan rarangken tukang? Bagaimana? Sudah bisa mengenai rarangken tukang? Mugia sadayana ngartos dina pangajaran dinten ayeuna. Mudah-mudahan semuanya paham mengenai pembelajaran hari ini ya. Alhamdulillah pengajaran bahasa Sunda dinten ayeuna atos rengsek.
Alhamdulillah, pembelajaran bahasa Sunda hari ini sudah selesai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun soli-solihan. Bahasa Sunda, bahasa Sunda, bahasa